Teras kumaha ki turun gunung paluruh inung keangan bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Haturan ka incu aki sareng mitra dongeng anu satia. Dinten ieu aki bade neraskeun hanca dongeng medar carios Rusiah Tanah Warisan bagian anu ka-31. Carios anu katunda harita teh Mang Yama nembrakeun hiji rencana ka Bimur dina perkara ngurus esti. Naon anu direncanakeun ku Mang Yama? Sumangga nyangakeun dongeng. Tapi akang boga rancana anu kudu dilaksanakeun ayeuna. Ceuk Mang Yama tambah daria, manehna perlu terang-terangan ka pamajikan bisi awal akhir jadi mamala. Rencana kumaha Kang Yama? Ieu budak teh kudu babakti ka indungna, kudu bisa bebela ka kolotna. Sabab geus jelas kulawargana teh katibanan cocoba anu kacida beratna. Aya jalma jahat anu tega ngaburak-barik kulawarga Den Udawa. Kacindekanana ieu budak kudu diatik, dididik, dilatih, sarta diwangun jiwana sina jadi jalma anu mandiri jeung sanggup ngajaga diri sarta bebela ka kolotna. Tah kulantaran kitu akang rek ngalatih diri ti ayeuna pikeun yang hareupan gawe gede. Nyatana ngalatih esti sina jadi jawara. Budak teh rek dilatih silat, dilatih rupa-rupa pangabisa pikeun ngajaga dirina. Tah kitu maksud akang teh Mur. Menang sajongjongan mah Bimur ngahulang. Manehna nimbang-nimbang putusan salakinna, nah perlu disatujuan atawa henteu. Lamun nilih kana rencana Mang Yama ayeuna, jelas awal akhir kudu terang-terangan ka Esti. Yen Esti teh lain anak manehna, tapi anak kukut. Geus kapikir nepi ka dinya, pok nanya. Jadi lamun kitu mah lalakon anu tumiba kana dirina kudu dijenrekeun kabeh, kudu dibejakeun sajujurna ka budak. Kitu meureun Kang. Bener pisan gitu. Urang teu meunang sumput salindung. Sabab urang mah niatna oge ibadah. Niat nulung kanu butuh, niat nalang kanu susah, niat nyaangan kanu poekeun. Esti geus bukti kata langsara. Nya kawajiban urang pikeun nulunganana. Kuring oge kitu, memang niat nulungan. Esti teh budak, perlu kolot. Nya urang buktina. Pikeun ngaping jeung ngajejeran sangkan jadi jalma nu guna. Sakali deui, urang anu boga kawajiban pikeun ngadidikna. Sangkan engke mun geus dewasa eta budak hormat jeung bela ka indung bapa. Bener Kang, kuring mah satuju pisan. Pek bae rek kitu rek kieu oge, kuring mah moal ngahalangan. Tapi kumaha Jang Ahmad? Lanceukna. Eta mah diluareun kamampuh urang. Sabab Esti oge kapanggih ku urang soteh, hakekatna mah da kersaning Allah nu Maha Kawasa. Urang mah teu boga kakuatan naon. Tah kulantaran kitu, keun Ahmad mah urang serenkeun ka nu Maha Kawasa. Urang doakeun, muga-muga sing salamet, sing aya anu nulungan, sing aya anu mikanyaah. Amin, amin. Sarupa deui Mur. Kadenya ieu rencana urang teh ngan urang duaan anu nyaho. Maksud akang teh Esti ulah nyaho, sangkan teu kaganggu pikiranana. Jaba budak keneh deui. Kade kudu dirusiahkeun, sangkan budak jongjon diajarna. Nya gatuari kitu mah. Kitu putusan Mang Yama jeung Bimur teh. Duanana satuju, rek sabisa-bisa miara Esti. Rek dipikanyaah sakumaha nyaahna ka anak pribadi. Malah mah Mang Yama geus boga rencana, yen pangabisana anu teu sabaraha teh, rek diturunkeun ka Esti, rek ditamplokeun kabeh. Dirarancang, rek dilatih ti leuletik, rek diwarah ti bubudak, supaya bisa nepi ka gede. Cag,
tunda. Hari lanceukna nyatana Ahmad teh aya berkah. Harita teh basa ragrag kana jungkrang, ditulungan ku hiji jalma aneh anu can kanyahoan saha-sahana. Harita teh sareupna Ahmad anu kapaehan dipayang ku hiji aki-aki anu make jubah bodas ngablesat lumpat maju ka kidul. Angin ngahiuk handaruan nebak kana tatangkalan. Sasatuan leuweung anu sok biasa disadapeuting geus reang, tongeret oge aya keneh anu disada. Eta aki-aki teh terus ngablesat lumpat teu eureun-eureun. Anu akhirna jog anyog ka Gunung Jagat, hiji gunung anu jauh ti lemur, anggang ti desa, leuweung ngadingding tatangkalan jarangkung badag kasebutna leuweung hideung, leuweung ganggong simagonggong anu arang langka kasaba ku jelema. Aki-aki anu make jubah bodas teh eureun di hiji tempat. Ahmad dipayang ati-ati pisan. Katara ayeuna mah buukna panjang si aki teh. Riliaban katebak angin. Jubahna oge kekelebetan deui. Dodoh teuing. Budak leutik geus nandangan lara tunggara anu sakieu bangetna. Sing kuat anakin. Cek eta aki-aki bari terus lempang salse. Muru ka hiji saung anu aya di palataran. Eta tempat teh diriung ku tatangkalan anu galede. Gigireunana aya balong. Bus si aki teh ka saung. Ahmad digolerkeun dina bale-bale anu dijieun tina awi. Kaayaan peuting di pileuweungan asa matak keung matak sieun. Sora manuk rupa-rupa kadenge deui sora maung tinggal laur matak keung. Tapi aki-aki nu mawa Ahmad mah jigana teh geus tuman, geus biasa. Jadi tenang we ngadenge kitu teh. Sanggeus nuna Ahmad dina bale-bale, leos ka pancuran, ngadon abdas, terus ngalakonan heula salat, dituluykeun ku wiridan mani husu. Geus kitu kakara nyampeurkeun deui ka Ahmad, di saung teh caang ku lantera. Saungna teu pati gede tapi mahi keur duaan mah. Bilik saung dijieun tina papan, tihangna ku kai golondongan, ari hateupna dijieun tina eurih. Saha ya budak teh? Dah betragrag ka jurang. Hadena kanyahoan ku aing. Lamun teu saha nu rek manggihan? Karunya teuing ujang. Leungeun si aki ngaragamang kana leungeun Ahmad, terus disasar lalaunan. Eueuh anu ngabahayakeun. Sabab tadi oge ngejerit soteh reuwas wungkul dumeh ngalayang kana jurang. Si aki teh ngurutan punduk Ahmad lalaunan bari kunyam-kunyem babacaan. Tukung silila kulisik Ahmad teh lilir nyah beunta. Terus rarat reret korejat hudang kawas anu ngalindur. Panonna buncelik kawas anu manggih kareuwas. Ma. Ahmad mak-maan can sadar kana naon-naon anu tumiba kana dirina. Sanggeus sababaraha kali nyebut emak, red kasih aki melong bari kerung. Ulah sieun ujang. Ieu aki jang. Aki naon? Ngaran aki Jalupang. Aki Jalupang? Aya di mana ieu teh aki? Nah, geuning paroe kieu. Ujang aya di imah aki. Di tengah leuweung. Di luhur gunung. Tapi ulah sieun. Aki moalna naon? Di dieu mah aman. Ahmad ngahulang tarangna katara kerung. Nginget-nginget anu geus kajadian. Breh kumanehna kabayangkeun deui basa keur lempang di hiji tempat. Harita teh geus burit. Manehna ngarasa bingung jeung sieun. Tapi ujug-ujug ngalayang. Awakna asa hampang. Angin ngahius kana ceulina. Tidinya mah teu inget kana nanaon. Ari ayeuna bet geus aya di imah aki Jalupang. Saha ngaran hidup teh anakin? Ahmad ki. Oh, Ahmad. Ngaran anu kacida hadena.
Tapi nah ujang teh beterag-rag atuh. Tas di mana nusanya nak? Neangan emak. Kamana indung hidup? Ditanya kitu teh Ahmad teu buru-buru nembalan. Puguh manehna oge keur bingung, nah kamana indungna teh? Sabab geus lila di teangan, tapi weleh teu kapanggih. Ahmad tanggah melong lalangit, tapi anu kabayangkeun basa maneh ngalulumpatan nuturkeun indungna. Jol aya anu datang duaan, indungna direjengan ku dua lalaki, manehna mah labuh. Nya aki teh poho ujang. Hidup teh tangtu capek kene. Moal jong-jong ngobrol. Pek atuh dagoan heula sakedeung. Aki rek naur cai. Ulah ka mana-mana. Diuk we di dinya lanan. Teu nunggu jawaban. Terus aki jalupang teh ka pawon rek mirun seuneu. Ku Ahmad dipelong manehna can pati wani. Aya keneh rasa sieun. Ari sabab nenyo aki-aki make jubah bodas, buukna panjang dirumbaikeun. Geus bodas deui, malah janggot jeung kumisna oge barodas. Harita teh Ahmad nurut, manehna teu wani ka mana-mana, cicing we di dinya. Malah makarasa deui awakna anu nyereri, sukuna maninya nyautan. Ahmad gawena rarat-reret, nitenan kaayaan di eta tempat. Ari aki jalupang rada lila di pawon teh, kadenge aya sora trong-trang. Sakapeung deui kadenge sora anu ting peletek ti hawu, seuneu meureun. Ahmad jadi inget ka indungna anu keur nyangu di pawon. Duh, emak. Di mana emak teh atuh? Nah, kuring beuti tinggalkeun. Ieu kuring, mak. Ceuk Ahmad bari terus ngagoledag deui dianggal ku dua leungeun. Heuleut sawatara waktu, aki jalupang datang deui mawa batok gede dieusi cai haneut. Gek diuk gigireun Ahmad, panonna anu herang melong kana beugeut Ahmad bari ngomong daria naker. Ahmad, supaya awak teu nyareri, supaya tereh jag-jag. Yo inum cai ti aki. Geus make ubar ngarah awak sehat tereh jag-jag. Sok, inum. Bari ngasongkeun batok ka Ahmad. Kuniang Ahmad hudang, lajeng nyana ti corona asa garing geus lila teu manggih nginum. Regot nginum maningalek-lek meh beak sabatok. Renghap narik napas jero. Panonna melong ka aki jalupang anu nyerengeh seuri temong gugusina anu ompong. Sangu macan asak, keur dihanutkeun heula. Aki boga kere daging mencek menang moe. Ujang, betah di aki? Betah. Cik urang ngadongeng. Tapi hidup heula nya. Caritakeun ka aki, naon sababna hidup bet nepi ka kieu. Da meureun aya anu inget, sugan we aya gunana keur aki. Ahmad ngahulang heula panonna melong kana lalangit. Di luar kadenge loba sora aneh. Anu ku Ahmad mah can kanyahoan ti samemehna. Kawantu aya di tengah leuweung, loba sora sato anu pikasieunun. Tapi lila-lila mah Ahmad teh nyarita. Abdi teh neangan emak. Abdi ditinggalkeun di kebon eurih. Emak jeung Esti papisah. Esti? Saha Esti teh ujang? Adi, Ki. Oh, boga adinya. Oh, syukur. Sok teruskeun kumaha? Satuluina Ahmad teh nyaritakeun anu kungsi kaalaman ku manehna. Da geus hideng Ahmad mah geus bisa ngabejakeun naon-naon anu kajadian sarta kaalaman di imahna. Atuh aki jalupang manit solohok karunyaeun ka Ahmad anu geus meunang cocoba. Dodo teuing ujang. Leutik keneh geus meunang cocoba anu sakitu beratna. Tapi ulah leutik hate. Moga-moga indung hidup cumeneng keneh. Keun bae nu geus kaliwat mah ulah rek diinget-inget. Ujang ulah ka mana-mana. Cicing bae di dieu jeung aki. Tapi abdi hayang ka emak, Ki. Ku aki rek diteangan. Tapi samemeh indung hidup kapanggih. Hidup di dieu heula jeung aki. Resep geura loba monyet, loba lutung, sok aya careuh deui nembongan.
Malah sok aya maung nemongan nyamperkeun ka dieu ka imah Aki. Engke, hidup bakal bisa lompat tarik, bisa naik kana tangkal kai anu luhur, bisa macul, bisa pepelakan jong sajabana. Ku Aki rek di bejaan, rek di papatahan, rek dilatih. Kumaha ujang, daek? Kawas anu kena ku tenung, Ahmad teh ungeuk ujug-ujug kataji ku omongan Aki Jalupang. Anu matak narik kana hatena mah hayang bisa lumpat tarik jeung naik kana tatangkalan hayang tepung jeung maung deui. Saterusna Aki Jalupang teh ngobrol jeung Ahmad. Aki Jalupang hayang nyaho kana lalakon Ahmad anu sanyana. Ngaran indung bapana ditanyakeun, lemurna, kajadianana jeung sakur anu perlu kanyahoan mah ditanyakeun ka Ahmad. Nya akhirna Aki Jalupang teh boga hiji kacindekan. Yen Ahmad kudu dilatih, diwarah, sarta diwangun cenah jadi hiji jajaka anu leber ku wawanen sangkan bisa ngabela indung bapana. Geus, ulah hayang balik ka lemur ayeuna. Kon bae di dieu jeung Aki, hidup kudu aya pangabisa, sabab hidup teh anak lalaki anu bakal jadi andalan kolot. Mangga Ki. Nya, Aki rek neang heula sangu. Aki Jalupang ngaleos ka pawon, Ahmad nuturkeun ayeuna mah. Manehna hayang nyaho, nah kumaha kaayaan di imah Aki Jalupang teh. Aki Jalupang nyahoeun, diantep we Ahmad teh sinawawuh kana kaayaan di dinya. Satuluyna, Ahmad teh tetep tumetep di imah Aki Jalupang anu aya di tengah alas bandawasa. Teu diengkeun deui. Isukna oge ku Aki Jalupang teh geus mimiti diwarah, dilatih, dimimitian sina diajar lempang di leuweung, dibawa ider-ideran, dibawa asruk-asrukan kanu bala. Ahmad atoheun, sabab loba papanggihan anu samemehna can kungsi ka alaman. Lamun peuting di papatahan, diajar ngaji, diajar bag-bagan agama, dibere atikan akhlak, sangkan jadi jalma anu aya gunana pikeun dirina, pikeun kulawargana, jeung pikeun bangsana. Peuting deui, beurang deui, gunta gantina poe meh teu karasa, nyarelekna mangsa teu kanyahoan. Beak poe jebul minggu, tutup minggu, datang bulan, parat bulan ganti taun, kitu jeung kitu bae taya reureuhna. Akhirna teu karasa, Ahmad anu terus-terusan dilatih ku Aki Jalupang teu kanyahoan geus jadi hiji jajaka anu waweg tur sembada. Sepirna ngareusi, tanagana kuat, gerakanana rancingeus. Meh sakabeh pangabisa Aki Jalupang geus tamplok ka manehna. Umur Ahmad kira-kira 16 tahun. Awakna mulus tur waweg. Kocap dina hiji mangsa, Aki Jalupang anu geus beuki kolot teh nyalukan ka Ahmad bari diselang ku batuk. Ujang, Jang Ahmad, ka dieu jang, ka dieu. Aya pikeun saeun naon Aki? Ceuk Ahmad bari geek diuk hareupeun guruna. Sila mendeko sopan jeung tarapti tara cucungah ka kolot. Ahmad, Aki teh aya picari taun ujang. Asana geus meujeunna dibejakeun ka hidup ayeuna. Sabab ujang geus dewasa ayeuna mah. Awak geus waweg sembada. Aki geus teu melang ka hidup. Sabab hidup geus bisa ngajaga diri. Atuh kaduana, pikiran jeung pangabisa hidup oge, asana mah geus cukup. Sumuhun sadaya-daya Ki. Aya pisaureun naon Aki teh? Ahmad, umur Aki geus teu kaitung yeuh teuing sabaraha puluh taun. Datara diinget-inget, ngan asa geus lila pisan hirup teh. Da eta we basa manggihan hidup teh Aki geus kolot. Ayeuna hidup geus halughug jangkung. Asana 16 taun mah aya umur hidup teh leuwih boa. Leres Aki, kinten-kinten sakitu
Aki jalupang nyerengeh panona nitenan pangawakan Ahmad anu waweg kaset jeung sembada. Pakulitan semu hideung tapi bersih. Awakna kuat sabab saban peuting dilatih, kuat ku tiris, kuat ku panas. Ari Ahmad dipelong ku guruna teh asa teu puguh rasa, luk tungkul. Ahmad, Kulan, ari hidup inget keneh kana lalakon kahirupan. Anu kaalaman basa hidup keur leutik. Cik, inget-inget, aki hayang nyaho. emut sapalih Aki. Nyatang tu moal inget kabeh. Sabab harita teh umur hidup moal leuwih 36 tahun. Geus aya anu inget, tapi moal bisa nyokot kacinekan. Tah kulantaran kitu, aki rek ngabejaan ayeuna. Sabab ieu teh kacida pentingna pikeun hidup. Hidup ayeuna mah geus waweg, awak sehat, sembada. Geus boga pangabisa jeung boga kakuatan. Ngahaja aki teh berang penting ngawara hidup. Ilmu lahir, ilmu batin, anu aya di aki mah geus ditamplokeun kabeh ka hidup. Tapi ilmu aki ngan sakitu-kituna can nepi kana tahapan anu sampurna. Tapi sakadar keur ngajaga diri mah asana teh cukup. Sumuhun, hatur nuhun Aki. Tah ayeuna kieu ujang. Hidup teh gumelar ke alam dunya. Da lain bijil tina belah batu. Lain ras jedeg kawas tukang sulap. Tapi aya anu ngayuga keunana nyatana indung jeung bapa. Jadi hidup teh boga hutang ka indung, ka bapa, jeung ka sakabeh anu bumela ka hidup. Ahmad ngahuleng, hatena ngarakatsak lamun aya anu nyebut-nyebut indung bapana teh. Ujug-ujug breh pangalaman baheula, basa manehna asruk-asrukan di kebon eurit. Lulumpatan sorangan bari emak-emaan, tapi indungna nepi ka ayeuna lebeng eueuh bejana. Kaharti ku hidup ujang. Kahartos Ki, kahartos pisan. Tah kulantaran kitu. Ayeuna geus meujeuna hidup teh mulang tarima. Hidup boga kawajiban. Pikeun neangan nu jadi indung. Sabab can kanyahoan nasibna. Teuing hirup keneh, teuing geus tilar dunya. Pokona mah ku hidup teh kudu diteangan. Lamun jumeneng keneh kudu buru-buru ditepungan. Hidup kudu ngaula, kudu mulang tarima kanu jadi indung. Atuh lamun geus teu aya di kieuna, teangan kuburanana. Biara sakumaha mistina, ulah dilalaworakeun. Mangga Ki, mangga. Ahmad rada dareuda, sedih inget ka indung teh. Aki teu kungsi nyaho. Teuing kumaha rupa indung hidup teh. Sabab aki mangihan hidup teh basa keur luntang lantung sisi pasir. Harita aya budak ragrag kada jungkrang, ku aki disanggap terus dibawa ka dieu. Ya hidup buktina. Ahmad ngeluk tungkul, karasa cipanon merebay bijil, teu bisa ditahan ari inget kadinya teh. Kabayangkeun keneh kajadian harita, basa indungna dibeberi kuno jarahat, pok ngomong dumareuda. Aki, abdi teh kalintang nganuhunkeunana kana jasa Aki, upami teu ditulungan ku Aki mah, duka kumaha nasib abdi teh. Panginten karijeunatna, abdi asa kahutangan budi, kahutangan nyawa ku Aki. Duka kedah kumaha malesna. Abdi moal sanggem males kasayan Aki anu sakitu ageungna. Hatur nuhun Aki. Abdi ukur tiasa ngadoakeun. Mugi-mugi kasayan Aki sing ditampi ku Allah nu Maha Kawasa. Kasep anaki. Aki mah teu ngahutangkeun.
Sabab silih tulungan mah kewajiban jelema hirup. Keun bae teu kudu mikiran mulang tarima da aki oge teu ngarep-ngarep. Kewajiban hidup mah kahiji babakti ka indung jeung ka bapa. Najan indung bapa geus maot, hidup bisa keneh ngawula ku jalan ngadoakeun beurang jeung peuting. Pidoa anak anu soleh baris ditampi ku Gusti Allah. Ganjaranana bakal ngocor ka indung jeung ka bapa anu aya di alam kalanggengan. Atuh kaduana, hidup teh wajib taat kana sagala rupa parentah Allah. Sakumaha anu sok dipedar ku aki saban peuting. Kewajiban katilu, hidup teh babakti ka balarea. Numpes anu jarahat, nanyeurkeun keadilan, ngabela anu lemah, nanyeurkeun bener jeung jujur. Tah kitu kasep. InsyaAllah Aki, ku abdi bade diestokeun pisan. Dupi salajengna kumaha? Hidup kudu ikhtiar ti ayeuna. Geus sasadiaan pikeun turun gunung. Teangan nu jadi indung, tinggalkeun alas pandawasa. Teangan nu jadi bapa. Oh, mangga Aki, mangga. Nanging abdi teh Ahmad teu kebat nyaritana. Ulah satengah hate kasep. Da aki mah geus percaya kana kakuatan hidup. Soal jurus-jurus silat, najan can sampurna pisan oge da geus cukup. Urusan eleh jeung meunang, engke oge aya anu nangtukeun. Nyatana Gusti Allah nu maha gagah. Anu penting mah ulah kendatnya ikhtiar. Sarta sing alus patekadan. Ari sabab anu goreng niatna mah sanajan gagah sakti oge. Awal akhir bakal eleh. Sabalikna anu hayang nanjeurkeun bener jeung adil. Dina elehna oge moal eleh-eleh teuing. Jeung sok aya anu nulungan. Tah kitu ujang. sumuhun. Mangga Aki, mangga. Tapi aki teh asa geus bareurat ujang. Yang ngomong oge meuni asa capek, eungap. Lain nyanyahoanan ka Pangeran. Teu aya maksud ngalalangkungan nu maha agung. Ngan aki geus beda rasa. Saenyana mah geus aya 3 bulana. Awak aki teh karasa lalungse. Ngan hayang nyacapkeun heula ngawaris ilmu ka hidup. Tah ayeuna mah da geus cacap. Ilmu aki ngan sakitu-kituna geus koredas kabeh. Kabeh geus dibikeun ka hidup. Aki jalupang nyekelan dadana, terus batuk maningoh koh. Ahmad curing hak. Manehna reuas nenyo kaayaan guruna kitu teh. Sok sieun polok umurna. Da ujug-ujug kadinya we kacurigaan teh. Da puguh kunilik kana syariatna oge. Aki jalupang teh geus kolot pisan. Aki, kunaon? Aki, naon anu karaos? Aduh, kumaha tu Aki? Upami Aki sareng saha abdi? Ngomongna teu dianggeuskeun, tapi ku Aki jalupang geus kaharti. Ahmad teh sieunneun ditinggalkeun maot. Anak king Ahmad, ulah kitu ujang kasep. Ari sabab jelema mah tara aya anu hirup saumur-umur. Boro-boro pangkat aki. Apanan para nabi oge maot. Atuh komo aki jelema biasa. Pangabisa ngan sakitu-kituna. Atuh sajabati kitu. Lamun aki dibere panjang umur oge. Jigana bakal sangsara. Sabab ya awak maniasa pasiksa. Awak beki ruksak. Ayeuna oge geus ripuh ya. Punten Aki, punten. Ahmad nyusutan Cipanon. Sing ikhlas kasep. Sabab sakabeh jalma bakal mulang ka asalna. Anggur mah doakeun sangkan aki bisa balik ka asalna. Nyatana kana kasucian Allah.
Aki hayang mulang kabawa ku iman jeung Islam. Aki hayang balik deui ka asal aki tinu Maha Suci. Abdi ukur tiasa ngadoakeun Aki. Heueuh. Doakeun we aki teh ujang. Mitra sadaya, kanggo dinten ieu sakitu heula nya. Insyaallah kapayun urang teraskeun deui. Teu hilap Aki ngaturkeun nuhun kana sagala rupi pangrojongna. Kumaha lalampahan Ahmad salajengna antos terasna dina carios Rusiah Tanah Warisan bagian anu ka-32. Sakitu anu kapihatur, permios, cak.